Pamitra sadaya, wilujeng tepangdamu serang acara matuk dongeng enteng pagbrahmana. Mangjaya sapara kanca bade ngraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung jeduna duriat ka bawa ajal. Ye dongeng karangan Koswara, ayeuna para mitra ngincak bagian ka-42. Sakumaha nu kauninga, harita. Ibu Mimi meunang katerangan cenah Imas teu can balik ka Bandung teu betah keneh. Padahal manehna gerendeng jeroin hatena. Bisa we supa ngabohong jeung percaya kana katerangan si Imas. Padahal aing yakin yen pangani Imas mungkin balik ka Bandung alatan bawa ka Sukma. Hayang terus babarengan deukeutan jeung Sukma. Aing bakal nyeun tindakan lamun anak aing teu tulus kawin ka Sukma. Aing nu baris tu kepugonahna. Sarta aing nu baris sabakal malik teu suka lamun Sukma kawin ka Imas. Mantep kacinta anak aing teu narima tanakanya aing. Kitu gerentes hate Bu Mimi. Estu bakal amak jeung bakal nyeun tindakan buka naon tindakan Bu Mimi lamun teh mah Sukma jaga tulus kawin ka Imas, henteu daek tulus kawin ka Nyisari. Janten jang Sukma teh uninya yen Neng Imas perkawis pun anak kamari siang nepangan ka Bumi Ujang teh. Muhun maksud mah palai nepangan ka pun bapa kalipun biang namun kalosan anjeunna nuju teu araya. Dan ujung ngasih ke di rumah. Jangan gitunya. Bu Mimi unggut-unggutan. Oh, jadi Nyi Imas yakin? Oh, jadi... Naon teh anu kaditu teh Nyisarinya? Juragan dulah tumanya baris seukeut melong ka Sukma kawas nu hayang leuwih yakin. Kumaha cenah yakin cenah Ujang? Pamuhun saura Nyi Imas mah. Nya abdi ge percanten beda moalnya teu percanten jadi kitu katinga memang ku abdi sagarupina nu kamari sumping teh persis saperos binatang Neng Yanti. Heran ibu mah apana? Bu Mimi ngareret kapadulah bari katara bangun heran jeung helo. Nya sarua apa ge heran atuh ibuna? Pikeun bae engke urang obrolkeun perkawis eta mah. Ayeuna mah ngupayogi urang kacepeng eta pamadegan Jang Sukma. Memang eta nu penting mah kumaha atuh anaking? Kumaha katingalina Nyisari kira-kira na hidep bogoh atawa napi henteu? Tong moalna kerepohara padulah ka Sukma ngajadikeun rei ngadak-ngadak beureum beungeut Sukma bakal tingku ngarasa era. Rupina kalebet pamgeut nu bodo upami henteu bogoh ka Nyisari teh apa? Ya syukur atuh ari kitu mah. Hari kitu jawaban ti Ujang mah jadi meureun mana kitu ge teu kudu dibejer beaskeun deui. Yang hidup teh daek lamun dikawinkeun ka Nyisari. Priyogi diamutkeun heula ku abdi teh oge apa? Eta kahijina atuh kadua perkawis abdi sareng Nyisari teh teu acan silih teuleuman ka ayan mana sewang-sewangan. Margi sanos kumaha ai pernikahan teh? Meriogikeun imutan anu mateng, meriogikeun silih kanyahokeun. Ada tabeat masing-masing boh abdi pon kitu Nyisari. Kukituna, mukedah jantan emutan abdi teh, kukituna abdi teh acan tiasa ngerangkeun ayeuna boh nampi atawa napi nolak. Atawa pedah di Bumi Ujang aja Neng Imas? Duka atas sanes kadinya. Sukma karagok memalan dadak-dadakan manehna jadi gempur ditanya kitu ku Bumi Mi. Katinga ku ibu oge, Neng Imas teh sapertos anu ageung duriat, kancep teh leres nte. Duka tu budak teh acan paos abdi ge ngauningakeun. Nah, perkawis eta mengimutkeun abdi geus saras nama panti acan lami campur gaul sareng Nyi Imas. Nya eta mah tinggal mikiran Neng Ujang. Nah, Ujang abot ka anak ibu dina nu hartina ibu bakal sugema atawa abot ka Neng Imas nu hartina ibu bakal sungkawa hate. Geus atuh ibuna lah perkara eta mah teu kudu dibejer beaskeun deui ku urang. Apa yakin Jang Sukma tangtu bisa nangtukeun pilihan nu saadil-adilna, nu sajujur-jujurna? Saluyu jeung Eusi manah jeung Jang Sukma. Apa yakin Jang Sukma geus langkung waspada lah kana kaayaan? Apa jeung ibu di dieu? Kalain apa yakin kana kaayaan Jang Sukma nu hayang nikahnya ka apa jeung ka ibu? Hatur nuhun kana sagurung kasayaan sareng peratosan kali ka dedeh juragan. Ku abdi katampi mung danget ieu abdi priyogi tepang sareng Neng Sari. Nuju angkat ka mana teu katingal geuning? Sukma para mitra sadaya memang ngarasa heran. Pedah Neng Sari teka tempo aya didinya, teka tempo ngariung atawa nyampeurkeun ka manehna. Majarkeun bogoh, majarkeun ngarepkeun kawin ka manehna.
Buktina ayeuna geuninganan eueuh, lamun nyumput nah make nyumput. Mun téh mah ngéwa, kamanéhna naha make ngéwa kunaon? Kitu pamikir Sukma dina hate mangsa ayeuna. Ke Ujang sateuacana ibunya yeuh hayang yeuh ngatarakeun hiji perkara ka si Nyai. Ibu téh ka perkara si Nyai malikan tumanya naha? Naon nu dipilampah ku si Nyai waktu kamari ka bumi Encep, ka bumi Ujang maksud téh? Amangan ibu namun saja biti eta teh numatak teu ngartos abdi wireh anjeunana nyangakeun serat ka abdi surat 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 ti saha kitu surat ti si Nyai atawa ti saha anak ieu katara bumi mita mah bingung jeung memang dina hatena pinuh ku kabingung jeung kaheran ngaha ngabandungan omongan Sukma mangsa ayeuna juragan dulah komo asa tamah lieur ngabandungan ngajantengkeun abdi heran teh seratna teh bet serat cenat nanti ning yanti nya kitu lebetna oge mangrupi amanat tetapi wasiat ti anjeunna ku abdi kada dilaksanakeun. Masya Allah. Astagfirullahalazim. Teh teuing anaki yanti. Ya ibu geulis. Ramisa harita keneh bumini dina kaayaan kitu. Harita kadenge. Geuh ku sararea sora nu batuk ka meuni ngohkoh. Ka ti jero kamar anu tengah. Sarerea curinghak, maha panutup manco kapal mah eta kamar nu pantonan utu. Nyai ibuna. Nya, apana tos lilir panginten tina kulemna. Sanu lebet kamar teh bu. Sari, nu mawi nuju, ya udur anaki. Tidak amang. Gebeg Sukma ngagebeg basa berangna. Basa ka imah maneh nampan tekuna naon. Katara seger jeung jagjag belejag nyesari. Tapi ayeuna cenah gering. Bener Ujang, anak apa teh keur gering barna malah najan kakara dua poe ge geus katingali geus dina kaayaan lungse cek juragan dulah nerangkeun omongan bari dumarida. Dahus dua dinten Sukma nepi ka mencrong heran asa teu yakin kana katerangan ti Padula. Bener geus dua poe Ujang malah leuwi dati malam Jumaah peuting basa peuting-peuting tas nyaba init-initan ari datang brek gering panas. Malahan majeng batuk sagala, batuk terus ngekeh, bari ngeluarkeun getih ngiling nama. Masya Allah, kutan. Bilih hidup teu percantan mah, bilih hidup teu yakin, gerayu urang teang kajero. Bumi mijeng nangtung bari nangtun Sukma. Leos ka kamar nu dipake kunyisari. Panto memang teu ditulakan, babari dibuka. Padulah nuturkeun tukang nangtung di jero gigirin bumi mi. Breh diruhur dipan ayeuna ngagoler nang karak bengkang bari disimbut ku simbut kanel. Beungeut pias panon celong harita teh para mitra cileuyeu bari ngagiler ka bumi mi ka Padulah ka Sukma terus ka bumi mi deui. Bu, ieu teh Kang Sukma teh ya, Bu. Lalaunan meni haros-haros ngomongna nyisari nyata geuning keur gering. Nya anaking tadi ka dieu mung teu ditepungkeun sareng hidup teh da bilih kaganggu ka Nyai nu keur kulem. Nuhun atuh ayeuna mah geus geuning geus hudang Nyai. Nuhun ditepangkeun. Nuhun kersa sumping Kang Sukma. Sukma gawena neuteup kana keur ngagoler. Nang karak bengkang hatena banget nyaheran nyaksian kaayaan harita di jero kamar. Heran nyaksian kaayaan sari geuning keur gering bari katangan geringna teh siga nuripu. Oh, Neng Sari teh. Ieu, Cek Sukma bari narima leungeun nyisari nu bieu ngajak sasalaman ka maneh. Nuhun Kang hayang nepangan. Nuhun abdina ka bujeng udur panas tiris Kang. Sigana dilayat ku akang bari sehat deui abdi teh. Kang Sukma. Nuhun akang parantos salamat, parantos bebas tina pangaruh siluman. Nah aja ayeuna teh Jang Sukma ka dieu teh cenah hayang ngalayat ka diri hidap anaki. Beneras Kang Sukma. Ngalayat ka abdi. Panen akang ka dieu nuhun Kang. Nyisari ngomong ngageter bari mencerong ka Sukma nu nangtung gigireunana. Leres Neng. Gek Sukma diuk gigireun Nyisari atuh Nyisari cengkat. Maksakeun maneh diuk katara bangun hayang sidikna teh ka Sukma. Manehna mineng neuteup bekuel bari nyapu ka ayan Sukma nyemah ka manehanna peuting eta. Bumi mi jeung Padulah kawas nu ngarti kana ngarora. Maranehna gancang kaluar ti jero kamar tungtungan aya di dinya katingali Sukma jeung Nyisari. Nuhun Sukma ngarasa bingung bari teu puguh rarasaan tapi sabalikna keur Nyisari ngarasa bungah jeung atoh. Nu aya pedahku ayana ayeuna bisa panggih jeung Sukma. Kang siganaan abdi bari sehat ku ayana ayeuna salira akang kersana layat.
Ya mugi-mugi bae atuh, Neng. Mun tetep abdi malugina manah kan. Cek sabami cita-cita abdi teh acan tina kanan. Mun sigana moal tina kanan. Upami teu tiasa tina kanan harepan sulaya sareng kanyataan. Sigana abdi bakal langkung parna udur teh kan. Luk misari ngeluk surudut ngeluarkeun cimata. Naon diharepkeun ku Neng teh? Naon jantung cita-cita sareng angan-angan Neng teh mangga uingakeun ka Akang? Yang nikah. Oh, kitu gambil atuh asal aya pamegetna we. Terus sami micinta kan dunder atuh Neneng na make janten emutan segala rupi. Pamegetna memang aya. Mun sanaos abdi tos micinta ka anjeunna, anjeunna mah duka. Duka bogoheun, duka henteu ka abdi kan. Nasib. Rahuh nyisari ngarahuh seueungap. Saha pamegetna dimaksud ku Neneng teh atuh? Cukma najan hatena geus bisa ngarampas saha lalakina du dimaksud ku sari. Tapi manehna panasaran hayang leuwih yakin. Numatak nanyakeun saha-sahana. Gilar Nyi Sari ngagilerkeun panona ka Sukma geuleuyeuh imut. Numatak mirut, imut anu pohara manisna. Sarua jeung imut Nyi Sari tadi beurang basa arbada ka imahna tea. Tapi ras aina Sukma nyaksian ye Nyi Sari keur gering. Hatena ngarasa heran naha saha atuh tadi beurang nepungan ka manehna. Apalan sagarupana nyeples jeung Nyi Sari. Atu apalan cek Nyi Imas geni Sari. Sorana ge sarua sanajan ayeuna. Kaleni sora Nyi Sari rada haros-hos tapi Sukma yakin. Sarua nu tadi beurang sarua jeung sora nu ayeuna. Tapi apa Nyi Sari mah pangkeur gering cenah kitu. Nah saha nu sabenerna tadi beurang ka imah ayeuna teh mikeun surat teh cenah. Cek Sukma ngagerendeng dina hatena tumanya ka dirina sorana. Ngaso heula. Para mitra sadaya. Galindeng Nyi Sari kedah deui carita lalaunan tapi eces kareuna ku dirina Sukma. Kang Sukma paling ninga saha-sahana? Mawi atuh, mangga jelaskeun. Moal bener ku abdi disanamkeun. Mangga sawulkeun sing eces, sing jentri akal moal bener, mah kebenda-benda sagala. Sukma bener-bener kataji ku lelewan Neng Sari. Jeung ayeuna beuki jelas lamun kaayaan Neng Sari loba anu akur jeung kaayaan jenatna Neng Yanti. Pamegetna teh namina Kang Sukma. Akang? Sapamohalan kana laksana margi abdi terang. Akang tos langkung ti payun hahadian sareng Mojang Bandung jeung Neng Imas. Mangkana katingal ku abdi Neng Imas sakitu. Nyicintana mika abot sareng bebela pisan ka Kang Sukma. Si Janu bener-bener pegat harepan keur diri Nyi Sari. Manehna tos ngomong teh murubutkeun si panon memang karasa ku dirina bakal bener-bener kiamat hate. Si jana lamun Sukma nolak kana kacinta maneh. Sukma ngahuleng sakedapan ngabandungan omongan Nyi Sari. Memang bener-bener bingung keur dirina Sukma tea. Lamun manehna kudu nantukeun mana anu kudu dipilih. Mangkaning ayeuna Nyi Sari keur gering kumaha lamun nepi ka maot gara-gara kaleleban ku dirina. Abdi tiasa ngaraoskeun yen angkat ayeuna akan bingung ngantoskeun pilihan. Kukituna saya mulih heula emutkeun sing antep kan. Omat ulah utuskeun kaayaan dina mangsa salira akan nuju teu tenang emutan. Sagarupana kedah dina kaayaan tenang manah, Kang. Mun ayeuna tos dilayat, mana geura mulih we, Kang. Insyaallah abdi bari sehat deui, Kang. Neneng, Akang gacan tiasa matiang kaputusan ayeuna, memang leres Akang bingung. Sacara jujur umaku, yen ka Imas kumaha, ka Neneng ge kumaha. Ayeuna Akang bari wangsul, namun insyaallah kapayun Akang baris nepangan ka dieu, ulah henteu ditampinya. Mengaku abdi diantos. Sareng sadayana Kang Wangsul aya taroskeun ka Neneng. Aya taroskeun mangga tu saurkeun bade naroskeun naon Kang? Dinten tadi maksud dari teh siang naha Neneng teu ka mana-mana? Tos dua dinten abdi teu ka mana-mana Kang. Jadi abdi ubur tos dua dinten. Karaosna ti malam Jumaah keneh kaleresan abdi. Aya kapareogian Wangsul karorompok kawangian. Di jalan kaparangan ka pegat ngejan atuh satrasna namru. Nah Kang Sukma make naroskeun kitu sagala rupi. Padahal make mobil para mitra mae hujan. Ka hujanana ke mobil ate. Pina turun ti imah ti ye ti mobil ka imah. Ye ka garasi de nya. Ye mah mobilna jiga nu gering. Mobil da para mitra nu gering da mangga urang teraskeun. Oh, nah saatu ayeuna kamari siang ka rompot Akang. Nah, kita udah kabungi Akang, ayo sumping. Sang hubungan sang abdi.
Margino karompok akang tadi siang ngatrapi kamari, sagarupina persis neneng, malian menganggo mobil sedan sagala. Heran atuh kang, pamit kitu ka aya nama Margi. Adi mah teu ka mana-mana, Margi udur. Atuh mobil kagungan apa karasa mah jadi bengkel, dan Margi aya karaksakan. Margi diservis. Rupina mah mun sakadar ti tinggalian wungkul panginten kang. Sareng apa nama ayeuna tepang sareng abdi oge. Buka hubungi sakadar ti tinggalan mah. Yang udah sahur ni imas neneng nu kamari siang kaditu. Sareng aneh nate istri nu supros neneng makanya ngakil serat segala PKA akang. Serat? Maksudnya serati abdi gitu kamu akang atau nepi serati saha? Tama heran campur panasaran kerni sari. Ngadengi omongan sukma. Pelantaran ajan kumaha. Manehna terumasa ini kaci ulur. Nina poe kamari malah memang bener manehna geus dua peuting. Tisa prak balik ti Cipeuteuy basa tas nepungan aki cipta. Dirina langsung brek gering sigana teh pangaruh ka ti Isan. Meureun pedah balikna geus beuting teuy. Jabati pangaruh ka hujanan sigana. Mana geura awas ku Neneng Seratna. Sukma mikeun surat ka Neng Sari. Memang ngahajakeun ngayakinkeun eta surat kumanehna dibawa. Gap ditangpanan eta surat ku Neng Sari. Kareueun dibaca lalaungan kebeg pohara ruasna. Barang manehna yakin geuning eta surat tebet, cenah surat ti Neng Yanti. Malahan leuwih ngegebeg dikeur Neng Sari peda eta isi surat. Tetela amanat wasiat ti Sukma. Asa upamana daek kawin ka dirina Neng Sari. Heran pacampur jeung bungah keur diri Sari. Heran lantaran geus maot make bisa ngirim surat sagala. Heran lantaran datangna mamikeun eta surat make persis. Siga manehna. Ari bungahna lantaran jentrena ka surat teh. Eusina hiji amanat hiji wasiat matak baja. Sukma supaya daek ngawin kadiri manehna. Ya hal etapisan apa namu diharapkan ku manehna. Ya hal etapisan para wargi. Sanajan mau diangan-angan ku manehna sarta dirinya Sari yakin. Nah hiji jen Sukma najan kasemutna jalma uwek kaboga. Tapi hirup bakal tenang jen Sugema. Harta lain indagan utama penting bisa silih picinta jen salaki antara salaki jen pamaji. Song surat dibikin deka Sukma bari poknya sari ngomong lalaunan. Heran abdi bakal estaba tak teka hati ku pikir. Tak teka hati ku akana betiasa kajang tangan kia. Memang tak heran ini. Asa abot ayin ma masalah ku akan kena dilaksanakan teh. Cek Sukma bari atas surat ku manehna disakuan diri. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Para mitra sadaya. Harita para mitra nyisari tulu nyarita deui. Karena nama dia dunia teh ya masalah nu abot segarupi masalah tiasa ku urang diungkulan tiasa ku urang dipayunan mun kantun ka urang nawe na urang resep keneh ngagugulung karuwet ngagugulung kasesa tapi urang harapkeun sakitan matak Sugema matak Bunga tah kitu nu mabika ku akang ge baris diamutan heula mangatu ayeuna mah akang bade wangsul mugia Neng Sari singal damang hidup jeung muli. Insyaallah kan, pidoan kan. Kecilik putih celak herang baris ngajantengkeun sehat abdi. Baris semudu beurat trek ngalengkahkeun suku Sukma kaluar ti kamar Neng Sari. Kebat kapatengahan imah terus nepungan ka Badulah jeung Bumimi. Memang harita masih keneh araya dina korsi tempat salik. Tiloba diomong Sukma terus pamitan atuh ku juragan Dulah jeung ku Bumimi di idinan. Da memang geus puting deui. Sukma kaluar ti bangunan gedong si Jerong juragan Dulah bari mawahate nu pajurawat lir benang-benang kusut nu hese rek dilempengkeunana deui. Leumpang dina peuting ieu bari lalembutanna mah asa ditinggaleun asa masih kene aya di jero kamar nu dipake ku Neng Sari. Sedengkeun Nyi Imas nu harita nyileuk we sorangan di jero kamar. Imahna amu emeh lain deui ngarasa tugeunahna. Nu karana panku manehna pangah kitu ngingetkeun. Dirina asa diantep ku Sukma ka sawang ku Imas beuting ieu. Mangkaning malam Ahad, Sukma nu keur nganyang ka Padulah teh tangtu keur sukan-sukan, keur senang-senang bari silih kedalkeun basa-basa nu endah jeung dirina Sari. Ingat kana hal eta jeletit, hatena ngajeletit nyeri. Asa pohara perihna jajantung asa didudut saenyana. Diri manehna mah ayeuna geuning guling gasahan sorangan, sedengkeun Sukma ayeuna keur suka bungah di imah juragan Dulah. Suka bungah jeung Neng Sari nunggeulis lanceuk na Neng Yanti. Asa teu ngeuyeun ari Kang Sukma. Peuting ieu ngantep aing sorangan. Aing mah nyorangan di dieu guling gasahan eubah numaturan.
Sedeng Kang Sukma ayeuna keur sosonoan jeung Nisari. Kaya kieu mah asa eueuh gunana aing lila-lila di dieu jigana meuning gancang balik ka Bandung. Kamatak-matak samagaha hate, kamatak-matak kelungsing pikir. Bener meuning kudu gagancangan balik kana jadi kolot. Malaur ningalkeun pagawean malaur jauh ti kolot. Hanas geus bebela ngorbankeun sagala rupana pek teh. Nu dibelaan bet ngantep ka aing. Gap kanulian, bener najan kumaha aing kudu gancang balik ka Bandung. Sugan we amu emeh jeung Bahdira tacan karulem aing rek bebeja ka aranjeunanana. Tas ngagerendeng kitu dina hatena Nyi Imas kaluar para mitra sadaya. Di jero kamar terus ka tengah imah, nyampak kasampak amu emeh jeung Bahdira masih kene araya di dinya. Duanana siga keur anu aya di pikiran, keur pating haruleng basa disampeurkeun ku Nyi Imas teh. Ngan sanggeus aya Nyi Imas, kakara Bahdira jeung amu emeh nyarita. Teu acan kulem neneng. Teu acan abah. Sumun sanes gira kulem atuh neneng. Ah, teu aya tu teu acan tunuh amu. Kalau Nyi Imas bari jek diuk dina luhur sama. Hareupeun Bahdira jeung amu emeh. Umau ya bagi jeung amuna teu acan tunuh ieu teh nu mata kieu we ngadona pating haruleng. Babakuna mah ngarasakeun kacape urut tadi beurang digawe di kebon. Tah kitu. Biasana tos cape gawe teh tunuh para wargi tibalik ye. Mitas cape gawe mah tunuh, tos cape gawe terus barang tuang langsung tunuh. Duka rupina ye mah teu cape pada malanana. Kang Sukma mah tacan sumping ambu. Nyi Imas nanyakeun Sukma padahal manehna ge nyaho Sukma tacan bali. Lumawi teu acan geuning neneng duka naon margina ieu teh nya heran ambu oge. Ambu aya naon neneng? Kada ruas pedah katempo Nyi Imas ngomong daria bangun aya hijiha nu ditepukeun ka manehna. Aya naon neneng sapos eudinas ka amu teh cobi atuh naon saurkeun. Diwidian teu diwidian aing mah abdi bade wangsul. Aruk bade muli. Kuda neneng bade muli. Mohon. Kumaha atuh neneng betadak-dadakan teuing sareng di amu teh sono keneh ka neneng. Nya kitu Sukma tang tos sonoeun ka neneng. Saya mah ulah wae ka ayeuna atuh neneng. Atak nu bae misa minggu deui atuh napi ponokna dua dinten deui, tilu dinten deui mah sareng atuh abahna tiasa meuyeum-meuyeum heula acau atuh neneng bade angkat mah. Nya neneng karaos kumaha belana neneng ka abah sakula wargi. Teu kinten ageung jasa neneng ka abah, ka amuna, ka Sukma sareng ka abah adi abah. Nyatana kisan da jeung Nyiwati. Ku kituna asa wegah wireh abah bade dikandunkeun ku neneng teh. Utamina maresep kene riungan naraosan teh asa sareng anak we kaduana rumaos abah teh teu acan tiasa mulang tarima kana kasaliran ini ngasoh heula para mitra nya kitu Bahdira ngarasa reuwas ngagebeg ku ayeuna Nyi Imas dadak-dadakan bebeja rek mulang ka Bandung dina poe isukan bet asa ngadadak pisan teu kungsi umang omong ti anggalna jotek amu emeh mah tangtu aya naon-naon pangan Nyi Imas sayang gura-gura giru balik deui ka Bandung. Abah oge amu teu kedah seueur emutan. Da saleresna memang abdi ge resep keneh betah keneh di dieu namung isin mah ngemutkeun di dieu parantos lami teuing. Siang bengi parantos ngarepotkeun ka sadayana jabi teu eta apan ayeuna mah. Kang Sukma parantos salamet. Parantos riumung pulung deui janten tos tenang mana abah kali amu kali nanti eta awon-awon di apana di Bandung teh abdi ngadamel atau napi kuli kanusanis isin lami teuing dikantunkeun mah jabi ngemutkeun deui apan apa kali ibu tantos repot dikantun ku abdi lami langkung timisti kukituna enjing mawayahna abah sareng amu ku abdi bade dikantunkeun abdi bade wangsul siga nu keukeuh maksud Neng Imas siga nu geus moal bisa ditawar-tawar deui. Jari maksad kitu mah kalayan parantos panceg mamanahan salira abah sareng amu teh moal tiasa ngulah-ngulah anaki. Mangga wae bade mulih mah da teu kitu ge ku abah kalayan ku amu kamaklum seung upami di ditura repot sareng memang tos lami teuing neneng ngantunkeun pada malah di ditu di Bandung. Ngan eta ka Sukma tos wabartos atanapi teu acan neneng. Teu acan amu yos enjing we da geuning ayeuna mah lami teu acan keneh sumping. Kasawang ku amu Sukma tang tuleungiteun we kajaba lamun Sukma daekeun cicing di Bandung di emangna teh anya abahna. Oh nya susuganan we daekeun cicing di ditu di emangna. Lamun mungeun masih gana urang we moal bisa kukumaha amunna da pugu budak dewasa lain bolon.
Ya atulah kumaha kumaha jenisna we teh lamun neneng. Naung apa pada enjing mulih ge nya ambu teh teu ngabidian mun neneng mulih nyalira mah. Ah teu kedah ngarepotkeun sabios daludeung abdi wangsul nyalira oge. Sareng apanan basa abdi kadieu ge nyalira. Teu sabios-bios wangsul nyalira ge. Mangga abdi mah tos tunu amu di kantun mah demono. Mangga atuh neneng mangga wilujeng kulem. Harita keneh para mitra Nyi Imas ningalkeun Bahdira jeung Ambu Emi. Manehna ngaleos asup ka kamar. Sabenerna mah lain tunuh-tunuh teuing. Pedah we manehna geus embung ka papanjangan ngobrol jeung Bahdira katut Ambu Emi. Lain nyewa atawa amek nu jadi bahan pamikir Nyi Imas tajalian. Sabab manehna sok sieun ka papanjangan ngobrol nu aya pakuat pakaitna antara manehna jeung Sukma. Kitu nu jadi bahan pamikir Nyi Imas. Nu matakeus ngabejakeun maksud isukan rek balik mah gancang we. Nyi Imas bewe jagis tunuh supaya ka kamar ningalkeun Bahdira jeung Ambu Emi. Goledagna goler bari nangkarak bengkang, ukur bisa nilek sorangan bari lamunan ngolemar, kamana-mana sare mah henteu daek sare, da teu tunuh para mitra da teu karasa tunuh kumanehna oge. Waktosna sae. Para mitra sadaya nu sami-sami ngadangukeun ye dongeng, urang cekapkeun wi ka dieu bae heula carios nyambung judulna Duriat ka Bawah Asih. Duriat ke bawah aja nah tuh duriat ke bawah asih ke bawah kunyi asih itu pugu pada wargi dongeng judulnya duriat ke bawah aja rame kene ya para mitra panjang kene mebet melit ya dongeng mebet melit para mitra atuh amin aja dongeng atuh sekali deui para mitra hapun dan kasuhun pilih kasabit nami kasabat tempat dah sana sedih aja. Ayo dongeng teh aku mang jaya sering disebatkan di hade-hade sangkan saya di alus-alus sangkan payus di reka-reka malarsia. Mangga dongeng judulna Duriat ke bawah ajal karangan Koswara dina bagian ka-42 urang cekapkeun wi ka dieu. Insyaallah enjing urang tepang deui dina bagian ka-43. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Winujeng kantun.